Alhamdulillah sakedap deui urang bade mayunan pesta demokrasi nyaeta pemilihan presiden. Mudah-mudahan tiasa lumangsung kalayan aman tur sukses kanggo sadayana. Pami akang bade milih saha kinten Kang? Kulan nomor hiji atanapi nomor 2? Pami perkawis eta mah abdi teu acan tiasa komennya, tapi insyaallah abdi gaduh pilihan kanggo kin nyoblos. Tah ayeuna teh Kang bobotoh oge nuju ribut nomor hiji atanapi nomor 2, tah kumaha tah Kang? Nya anu penting mah urang tetep tiasa akur jeung dulur, aman, damai, tentram jeung tetangga oge sasama.